warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasulullah la nabiyya ba'da. Robi sorry sorry wa yasiri amri wa lu'adat amri lisani ya kau kau li amal ba'du. Dipayun ngaturkeun nuhun ka pengatur acara anu kusimkuring dipihormat oge terutami ka pemerintahan setempat Bapak Ketua RW, Bapak Ketua RT anu sami kusimkuring dipihormat anu salajengna panginten pupuhu urang sadayana guru urang sadayana anu aya di lingkungan RW 13 ieu nyatana Bapak Ustaz, Bapak Ulama Umaroh anu aya di lingkungan RW 13 anu sami kusimkuring dipihormat teu kalangkung oge Bapak rengrengan simkuring para lembaga DPD MUI anu sami-sami hadir di pertempatan anu sami kusimkuring dikehormat oge sadayana para ulama para tokoh ulama umaroh nu aya di lingkungan RW 13 ieu anu sami kusimkuring dikehormat oge ibu bapak sadayana anu sami-sami hadir dina ieu acara anu sami kusimkuring dipihormat oge teu kalangkung panginten anu dongkapna ti Purwakarta Bapak Ustad anu bade naon ngadugikeun ka urang elmu-elmu ti mantenna anu sami kusim dipihormat teu kalangkung deui ka para murangkalih ibu tadi masieun murangkalih tadi teh alhamdulillah anu sami-sami ku simkuring panginten dipicinta murangkalih ibu sinareng bapak oge mudah-mudahan murangkalih ibu sinareng bapak sing dijantenkeun murangkalih anu soleh-solehah amin ya robbal alamin. Sada dacana urang sangakeun heula puji sinareng syukuran kagungan urang nyatana ka Allah subhanahu wa taala salawat niwah kasalamatan mugi didugikeun ka junjungan urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para keluargana ka para sahabat ka para tabi'in tuk dugi ka urang anu mitutur kana ajaranana anu mudah-mudahan urang kenging syafaat ti mantenna amin ya robbal alamin. Alhamdulillah anu kahiji panginten simkuring ngaturkeun nuhun ye ka panitia anu panginten ye teh kamari ti tadi panginten tos babadak ieu ngadamel panggung anu sakieu indahna dina acara ngagung-ngagung atau mahabbah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu salajengna alhamdulillah naon rupi tanagi emutan sagala rupi anu ku ibu sinareng bapak dina kegiatan-kegiatan kanggo ngagungkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad mudah-mudahan sing enggal digentosan ku Kanjeng Nabi Muhammad ku Allah subhanahu wa ta'ala anu salajengna atuh mudah-mudahan ieu tempat diangekna ngagung-ngagung agama Allah mudah-mudahan sing dibarokahkeun ku Allah subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Anu salajengna ibu sinareng bapak alhamdulillah simkuring ngaraos reueus di desa simkuring di desa Nangleng khususna simkuring reueusna alhamdulillah panginten dina acara keagamaan anu tadi tos di parantos diuningakeun ku para panitia rengrengan di dieu diayakeun pangaosan-pangaosan rupina nuhun simkuring nganuhunkeun ka ibu sinareng bapak kawajiban urang bekal urang kanggo di dunia sareng bekeleun ka akhirat engke di canakeun urang ka yeuh maha iman. Iya mah. Alhamdulillah ibu sinareng bapak sa simkuring bade ngaulingakeun dina pemerintahan. Panginten ayeuna dina pemerintahan teh henteu PLT. Ayeuna mah tos gaduh bupati anu tetap di Bandung Barat teh. Nyaeta Bapak Hengki Kurniawan. Periode
18.23 Panginten. Sekedap di badai ayah pemilihan. Panginten Bapak Bupati Hengki Kurniawan nyata wadenan jantan Bupati teh namung satahun lah. Jaita mohon gitu. Jadi ngagentos anjena neraskeun gitu. Alhamdulillah dina kamari simkuring ngiring hari santri sekaligus hari pahlawan 10 November. Hari santri nah oke diperingati hari santri. Sami para santri, para ulama, para umaroh waktos kapungkur panginten sami-sami memperjuangkan negara urang, ngamerdekakeun negara urang. Para santri dipimpin ku para ulama panginten, maka diayakeun peringatan hari santri. Alhamdulillah Bapak Bupati Bandung Barat Bapak Hengki Kurniawan dina memperingati hari santri teh ngabuka mangrupa-rupa kagiatan. Nya eta nu kahiji panginten kagiatanna teh para santri dilombakeun. Nu kahiji hadrohan. Hadrohan mudah-mudahan di dieu tadi ka kuping geus simkuring teraskeun supados ke dina aya acara lomba hadrohan geus simkuring di ieu kan di nu didaftarkeun kitu mohon. Anu kadua lomba adan. Lomba adan. Lomba adan. Tah mugi murangkali para ulama, para ustad, para umaroh anu aya di dieu mudah-mudahan murangkali didik atik didik karena segala rupi keagamaan. Tadina rupina lah dina adan oge kedah di didik dilantik panginten supados raoseun kitu. Talomba adan nu katilu panginten MTQ. Sapertos tadi pan aya anu ngaos di Purwakarta panginten eta juara nasional gitu, juara mohon. Alhamdulillah nu tadi teh wartosna cenah gitu juara nasional tuh. Ibu eta hasil lomba panginten. Mudah-mudahan para ulama, para ustad anu aya di dieu mangga gera atik didik murangkali urang aya di lingkungan di dieu. Anu salajengna atuh panginten lomba kaligrafi. Tah di desa Nengleng mah namung ngintunkeun lomba kaligrafi kitu oge hengeng uyap-ayap simkuring. Kaleresan we di desa teh aya nu PPL ti SMK Neng biasa kaligrafi. Insya Allah Pak, alhamdulillah. Tah upami panginten di lingkungan di dieu diayakeun panginten murangkali dina ngukir nya kaligrafi dina bidang keagamaan, nyerat dina bidang keagamaan. Insya Allah panginten simkuring teh moal uyap-ayap kukurilingan larian kahoyong ngadaftarkeun ka tingkat kabupaten. Mohon anu salajengna nuhun mohon mangga lajengkeun di dieu sing diayakeun itang eta ngatik ngadidik murangkali da murangkali mah upami di pasar ilmu teh ibu sinareng bapak emut we dugikeun ka ayeuna oge simkuring nuju alit teh hasilna nuju alit we nu emut kana emutan teh nu ayeuna mah ibu di pasar pengetahuan ku ceramah ku Pak Ustaz wih kabumi teh hilap deui gitu nya. Sami simkuring ieu mah sanes ibu sinareng bapak gitu nya. Simkuring sok hilap deui. Tapi murangkali di pasian ilmu pendidikan nuju alit nu usia alit emut dugikeun ka urang uih karomatullah gitu nya. Mudah-mudahan di dieu naon rupi kegiatan-kegiatan simkuring insya Allah tos badanten sareng ketua MUI waktos dina 28 Oktober pak ketua MUI bade ngayakeun kegiatan moal cing ayeuna ieu dina hari Sumpah Pemuda sekalian dina hari mauludan bade ngayakeun kegiatan engkin we cenah ayeuna pada teuing karunya teh pajar gente ka kepala desa seueur teuing modaleunana kewe dina hari-hari Islam anu sanesna panginten teh kitu. Oh, atuh nuhun atuh mangga.
ya desa urut kuring dasar. Insya Allah sim kuring sarang ketua MUI panginten pada diayakin loma-loma keagamaan mangga di dia gerak atik didik murangkali supados murangkali urang teh janten jalmi anu soleh soleha. Amin ya robbal alamin. Panginten sakitu anu kapihatur ulah nyangkolong tingkana waktu kumargi ieu tos wengi bab ibu sinareng bapa oge panginten tos ngalengut tapi ibu sinareng bapa tong elekes ekeng dina meleran ilmu mah dina meleran ilmu mah dugikeun ka enjing ge nya ngalenyap sakedap dangukeun deui mudah-mudahan ilmu mangrupa-rupa ilmu anu bade dipasihkeun masing ditampi ku ibu sinareng bapa mugi masing aya janten bekal di akhirat di dunya sareng canakeun ka akhirat. Amin ya rabbal alamin. Atu anu salajengna sakali deui sim kuring anu ngaturkeun nuhun kana ulemanana Bapak Ustad Arif anu di lingkungan ieu hatur nuhun Bapak Ustad tos tiasa ngagung-ngagung ka jungjunan urang dina memperingati hari kelahiranana jungjunan urang panginten sanaos tos tomper oge tos kalangkung tapi urang masih mahabah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupina sakitu anu kapiatur wabil taufik wa hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.